Ai maneh ti mana wae sakarek panggih jeung urang teh? Di imah urang mah. Naha cicing wae di imah tuh siga magicom. Haream ulin teh urang mah. Eh, hoream wae maneh mah tuh rek iraha gaulna tuh. Maneh jeung make celana S4 deui. Ti saha eta maneh? Nu lanceuk urang. Lanceuk maneh geus S4 kitu? Geus. Wah, waduh sia. Asli. Ieu hilian jeung ieu ngajaran. Mung urang rek make naon maneh? Apaan ieu ditukeran jeung ieu maneh eh. Embung geus nu. Sok sok atuh. Sia tuh. Aing carekan ku Mang Epul bal. Carekan naon? Si Wisnu tong bawa ulin di Taramani. Naon urusan aja uing emang aneh. Heuh teuing. Carekan jadi ka urang. Bawa ulin wae. Anjing teuing ah. Aing pokona mah nyeri hate jadi carekan ku Mang Epul teu pupugu. Heuh naon urusan aja uing sia. Heuh pan dibawa ulin wae ku maneh. Ih. Da aing berseka. Oh, si Wisnu ngan henteu. Si anjing aing mah tong bawa ulin deui si Wisnu. Jadi Taramani teh gara-gara maneh nyalakeun jadi ka aing. Naon urusan aja urang da urang mandi mandi. Anjing tong bawa ulin deui sok anjing. Sia da aing mandi mah bahani. Loh, heuh mah tong bawa ulin si Wisnu na. Da mun urang mandi ge sok diajak mandi, mandi gitu. Aing mun bawa ulin deui dalekeun sok. Oh sia na goblok jadi kitu. Gara-gara maneh aing ku Mang Epul dicarekan anjing. Udah aing aing dalekeun mun bawa ulin deui si Wisnu dalekeun ku aing sok. Ah anjing. Sia anjing aduh blok ya anger anjing. Blok iya. Anger anjing galak wae ya gendut anjing. Heeh da eueuh atuh lemerna ge sok rek neangan ti mana maneh. Atuh berarti moal boga gorengan atuh lemer mah. Hah? Moal boga gorengan atuh. Atuh engke neangan di nu teh itu lemer mah. Ah, tuh udah hoream di kukurusukan anu. Tong daek ngagoreng lemer maneh. Eh tapi hayang. Ti nu ceuli nu maot lemer teh. Wah, nya. Cek saha eta mah? Cek mama urang. Wah, eta mah kolot baheula we meureun isuk. Sok ta ayeuna tanyakeun sok ka lemer, lemer maneh ceuli nu maot lain. Bahkan eueuh lemerna ge. Heuh, berarti engke neanganna. Heuh, saya dikulai teh. Oke lah. Balik. Heuh, urang mah ulah ngalemer, ulah ngalemer, soalna lemer mah tinu ceuli nu maot maneh. Terus ada ngala naon keur gorengan atuh. Sok. Ngala naon nya euy. Oh, oh. Urang neangan rangda we lah. Ah, sia makan rangda wae. Heuh da keur kieu mah atuh kudu usum na rangda mah. Hayang rangda puraku bau awak. Cek saha bau awak. Mang tara mandi maneh? Gobah aing mah saminggu oge sekali. Ya anjing bau awak sia teh mah. Aing embung ah ulin ge. Naon sakitu urang mah di parfum wae. Parfum naon? Parfum. Parfumna oge ti ditu, ti Santiong. Santiong teh di mana? Eta belah dieun kidul. Heuh atuh da teu apal atuh. Hayang dibedil ku urang. Cik alus euy. Hah? Beli ti mana cik? Yuk, pamere urang mah. Pamere? Ti si Power Ranger. Urang hayang euy keur keur di urang euy. Wah, ulah teh ieu mah tuh. Geus keur urang lah. Manoh batuan teu hurung. Oh, kari meuli we batu mah atuh. Ulah ai maneh. Cing saha Tuh. Tapi halus ya. Heuh pamere ti si Power Ranger. Geus lah keur urang lah keur adi lah. Oh ieu atuh. Heuh, nuhun lah. Teu hurung. Kan ke kurang dihurungkeun. Make bensin geuning. Ah, si maneh ah. Heuji ah bae jeung maneh tah, jaga di maneh. Heuh ah, bae ah, atuh meunang lemer ge meunang ieu urang mah ah. Heuji urang maneh bau awak. Hayang karangda eta bau awak ih. Ram teuing. Sok ya goblok. Sia tara mandi dulu. Jadi si gendut dicarekan ku babeh sia. Kukul terusna ke aing padahal sia ulin we jeung aing aing. Oh, nah jeung dicarekan sok si gendut atuh. Heuh padahal sia ulin jeung aing nyangkana aing ge sarua tara mandi padahal aing mandi wae aing nya ge tayamum. Teuing atuh ah tong kok. Ah, sia teuing teuing sia tara mandi goblok di imah. Heueuh tara atuh da kamari mah tiris sok jeung hujan jeung naon. Sia naon tara mandi anjing jorok sia. Lah tiris atuh sok. Matak namun aing mandi ngilu mandi sia matak naon anjing. Da embung mandi bareng mah tuh. Embung daripada sia jorok goblok. Ngakeun bae udah tiris ka maneh mah. Jadi si gendut ka anjing, gendut ka aing, jeung kitu ka aing sia. Bae atuh. Lain bae bae sia nyeri. Anjing putih anjing gitu teh. Sama singgung euy. Yey, mana bau awak bedal? Saha? Mana? Tuh, aing teh bau awak cek saha? Ini teh mandi. Cing lah bau asa bau teh kotok di lebuhan ya teh anjing. Asa bau karek orang sih. Sia mun nya teh nyikat gigi anjing. Sia teh mandinya leuh. Sia teh nyikat gigi ye. Mana teh mandi? Mana teh nyikat gigi? Mana teh mandi? Mana teh nyikat gigi? Ngaku heula maneh mandi teu? Teu. Heeh, benar berarti. Mana nyikat gigi teu? Henteu. Matakna nyikat gigi meh teu bau jigong aya maneh. Mana ge matakna mandi nyikat gigi heula. Sia bau karek orang. Bau jigong, bau jigong, bau jigong. Bau karek orang, Bau jigong, bau jigong, bau jigong. Enak ka aing goblok. Si anjing. Bang anjing. Aing deuleukeun goblok. Pangis anjing deuleukeun. Sia mun ulin jeung aing kudu daek mandi anjing sia. Paduli awak-awak aing ah maneh meuni. Sia da bau batur ge. Kan bae atuh. Ka kolot-kolot sorangan atuh geuning ngomong. Sia. Udah tuh wanian ngomong ka urang mah tuh. Ka urangna, nah jeung nyarekan ka si gendut atuh. Heuh teuing aing carekan ku sia, coba bae sia nying jadi si gendutna ka aing, nyarekanna sia. Urang daek mandi sia teh leutik keneh goblok. Keun bae we atuh. Sia leutik-leutik cadu mandi. Sia gede-gede anjing nepes meer. Eh sia goblok. Naon? Naon anjing? Sia goblok. Naon? Naon? Aing mah mandi, mah mandi, mah mandi. Tuh nya nu aing mah da hayam jago atuh nu maneh mah bikang jadi eleh. Camani, camani naon? Hayam bikang nu maneh mah eh. Ah, jeung ricuh jeung naon anjing. Wah, cek aing ge hayam bikang di sini tuh beunang bejaan. Naon cicing ah. Ya. Naon atuh emang sok riweuh wae anger ah. Teuing si itu memerik lah. Heuh nah jeung nu berik. Teuing, manis memerik wae si eta mah. Aing ieu aing dicarekan ku gara-gara si ieu ku si gendut anjing. Nah jeung nyarekan ka maneh. Itu kadu mandi dicarekan si gendut ku bapana. Bapak si itu majalkeun aing beda dibawa ulin ku urang cara mandi padahal aing mah asli sumpah aing mandi wae aing mah Mandi tara mandi. Heueuh. Nah atuh Udah tiris atuh mah jeung hujan jeung naon. Ku cihaneut atuh naheur. Heueuh pan eueuh. Eueuh naonna. Eueuh sulu, eueuh gasok mana. Wah, sia mah cadu mandi we geus bogo-bogo. Wah, eueuh cihaneut teh tiris sia pes meh. Mana atuh diulah beri ceurik ngomong. Aing didegung-degung ku si gendut sia sok aing bayangkeun nyeri hate aing. Didegung-degung ku si gendut emaneh. Heuh teuing da urang teu apal atuh dicarekan anak. Heuh naon urusanna si gendut teh jeung nyarekan maneh si ieu nu tara mandina. Heuh anjing si gendut pada dicarekan ku bapana anjing ku bapak si Wisnu. Maneh teh heug mandi atuh. Heuh da hoream tiris emang keur usum hujan kieu mah teh. Paksakeun. Geus hayu urang mandian. Tuh mung ah. Mung. Meh teh Mong, mong. Meh teh bau situ. Alah. Mong, mong atuh ah, mong, ah, mong, mong. Mong atuh ah, mong, ah, mong, mong. Mong. Ah. Mong. Mong atuh cep ah. Mong. Ah, tiris, tiris. Atuh cep. Ah, tiris. Ah, tiris, cep. Ah.